Sampurasun, kita dari Alutan Pangauban Cimanuk. Hari ini, malam ini, seperti yang kita saksikan di belakang, Citarum sedang merayakan hajat besar Seren Tahun Citarum yang ke-16. Dede pangdoa mugia Incu Putu Citarum aya dina kawaluyaan sadayana tetap tigin dina panceg dina galur. Wilujeng sekali deui kanggo Incu Putu Pangauban Citarum, hatur nuhun cager. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Nutami penginten nutami nutomi pisan hayu sami-sami sadaya urang syukuran ka Gusti Nu Maha Suci Allah Nu Maha Kawasa sehingga urang sadaya tiasa diumumpulung dina ieu patempatan dina raraga tutup Seren Tahun Pangauban Citarum anu ka-16 oge kapayun kangge ngemban dina tahun anu enggal di tahun 2020 genep. Karsa teu kerasa diangken teu diangken kinerja urang teh tos ngaliwatan Pulau Jawa anu salami ayeuna Citarum tos 16 tahun. Mohon kitu penten kan buktina aya, fotona aya, track recordna aya, data GPS-na aya. Jadi urang teh panginten sok sanaos cecengekan dina laku dharma nya kalmah cai teh mudah-mudahan engke panginten bade dibuka ku kasepuhan ti Citarum Kang Irwan. Mudah-mudahan mungkin naon jenengan teh urang tetap dijaga hati-hati masing-masing hati-hati urang mudah-mudahan tetap digedurkeun dina anggoning ngajaga atau napi ngabela lemah cai ulah duwi ka kengeng kudeungeun sabab cenah saur amanat galunggung naon jenengan teh ketika urang atanapi kabuyutan urang digadabah kudeungeun maka urang leuwihna di kulit lasun di jariang suci
bayu asih bayu mana kawaluya bayu enak memawakan dengan satu kali liwatan urang buka tutung pesan muka halang dina mata sepuntar dina titis tulis maca uga ngawaruga Beras kamuara awor jeung
sagara deui. Tah kitu lagu-lagu pekanjala sakitu indahna. Gusti rumasa diri gagapa ngagadapa alam indah kagungan Gusti. Gusti iwa